Dinararaga nalingaken gelombang kedua sumberna virus corona atau COVID-19, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pihakna boga ngalakonan random test COVID-19 di 700-an pasar tradisional di sakuliah Jawa Barat. Eta tes teh bakal disora ngagunakeun genep 27 mobile COVID-19. Luyu kana kaluang gedena potensi keur nyumbarna virus corona atau COVID-19 di pasar tradisional, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pihakna bakal ngokolakeun random test COVID-19 di 700-an pasar tradisional di sakuliah Jawa Barat. Eta prak-prakan tes teh bakal diwewegan ku TNI jeung Polri kalawan ngagunakeun 627 mobil COVID-19. Minggu ini kita akan melakukan pelacakan di 700 pasar, ya, karena kami mendapati di Jawa Barat salah satu potensi persebaran yang perlu diwaspadai adalah pasar tradisional. Oleh karena itu, tim testing PCR rapid test dengan 627 kendaraan mobile COVID dibantu oleh TNI Polri akan melakukan random sampling di 700-an pasar. Ridwan Kamil ngembohan 500-an pasar anu bakal dijug-jug kueta mobil COVID-19 teh dikokolakeun ku pamarentah sarta 200-an pasar sejena dikokolakeun kalawan mandiri. Masih cek Emil, kitu nenehna Gubernur Jawa Barat jero saminggu katompernakeun pihakna nyorang tes COVID-19 ka 180.000 jiwa anu naik 80.000-an batan saminggu samemehna. Budi Hartati, Bandung TV.